Ah, nok mah bieu ruas karuruh nakun. Ruas kunaon nih? Di teras. Heeh. Pan aya ti kotok. Heeh. Eh sugan nok teh lege. Heeh. Ku nok eta dibabuk satakar kebak. Oh. Atuh muncrat a ngan untung teu kana baju. Ngan kana biwir hungkul. Untungnya kana biwir teh. Nya untung atuh a. Lamun kana baju meureun kudu diseuseuh. Mana baju anyar, mana keur Agustusan. Nya bau atuh a. Ari kana biwir mah ieu tinggal di lamot we. Jorokna ampun teuing adi aing ieu. Please nok. Yeuh najan baju anyar ti device oge ieu nya. Diseuseuh we atuh nok da moal nyahoeun batur mah moal. Untung cenah anjir kana biwir. Dikotok dilamot adi aing mah. Ampun teuing. Aya aya wae ieu ieu ieu. Ceuh ieu lah buta.